sampaikan kepada mereka, hei kalian yang memfitnah ulama, yang mencaci maki ulama, maka katakan kepada mereka, jikalau satu seorang pemuda dibunuh gara-gara mencaci ulama, gara-gara membela ulama, maka sampaikan, demi Allah kami akan bangkit untuk membela ulama-ulama kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil asli nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyati wa afdalil khaliqatil insaniyati wa asrafi suratil jismaniyah wa ma'dinil asrari rabbaniyati wa khajainil ulumi istifaiyah sahibil qabdati asliyati wa bahjati saniyati wa rizbatil aliyah manin darajati nabiyyuna tahta liwa'i fahumin wa ilaih wa salli wa sallim wa barik alaihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa rajakta wa amata wa ahyaita ila yaumin tab'atsu man afnait wa sallim tasliman katsiran ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi ayatil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah kamil ayati al-ma'nani wallahu a'lamu bi murad. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tatabi'una sanana man qablakum sibran bi sibri wa dira'an bi dira'in hatta law salaku la salaktum wujuhra dabin kunna ya Rasulullah al-yahuda wan nasara qala faman al-hadis. Allahumma rabbi israh li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasyaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ftah lana futuhal arifin. Allahumma ftah lana futuhal arifin. Allahumma ftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahibail kiram wal muhtaram yang saya cintai, yang saya muliakan, para alimil ulama, para kiai, para tuan-tuan guru, para ajengan, para ustad, wabil khusus teristimewa rasa hormat, rasa takdim ini sampaikan kepada guru-guru kita yang nampak hadir bersama-sama kita ini. Kita doakan mudah-mudahan beliau-beliau ditambah-tambah keistiqomahannya di jalan Allah Subhanahu wa taala, amin. Didekatkan milik rezekinya, dijauhkan dari balahnya, dan selalu dimenangkan dalam langkah perjuangannya untuk menegakkan amar ma'ruf nahi munkarnya, amin ya rabbal. Selanjutnya yang saya cinta, yang saya muliakan, jajaran aparatur pemerintah, baik sipil maupun militer, TNI ataupun Polri, dari tingkat atasan sampai tingkat bawahannya, wabil khusus aparat-aparat yang nampak hadir bersama-sama kita ini. Kita doakan mudah-mudahan aparat-aparat kita ini dijadikan aparat-aparat yang konsisten, yang adil, yang bijaksana. Dan ya Allah, jangan jadikan aparat-aparat kita ini aparat-aparat yang keparat, yang selalu menyengsarakan rakyatnya, amin ya rabbal alamin. Juga yang saya cintai, yang saya muliakan, para panitia PHBI pada malam hari ini dalam rangka memperingati Maulid junjunan kita semuanya, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa-apa yang mereka korbankan, baik harta, tenaga ataupun pikirannya, dibalas dengan Allah Subhanahu wa taala dengan berlipat-lipat ganjarannya. Amin ya rabbal alamin. Tidak kalah pentingnya salam penghormatan ini saya sampaikan kepada guru kita, pembagi waktu, pembawa acara yang alhamdulillah telah sedikit memberikan kesempatan kepada saya. Mudah-mudahan beliau ditambah-tambah keistiqomahnya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa salam penghormatan ini saya sampaikan kepada kaum Hawa, kaum Adam, muslimin muslimah, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, tidaklah kita berkumpul di tempat ini melainkan kita semuanya dikumpulkan lagi di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan dengan keberkahan kita berkumpul dengan di tempat ini, semua hajat kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang sakit Allah hilangkan penyakitnya. Amin. Yang masih jomblo Allah dekatkan jodohnya. Amin. Yang mau nambah istri Allah tambah istrinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Setelah kita panjatkan puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang dimana dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha gagah, yang maha perkasa, yang gagah selain Allah lemah, dan di mana dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha kaya dari segala sesuatu yang kaya selain Allah miskin. Betul. Dan di mana dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa selama-lamanya, yang berkuasa selain Allah kadang-kadang berkuasa, kadang-kadang tidak. Betul. Dan di mana dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita semuanya beribu-ribu nikmat, bahkan berjuta-juta nikmat kepada kita semuanya. Mudah-mudahan kita semuanya dijadikan hamba Allah, umat Rasulullah yang senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Salawat beserta salam marilah kita curah limpahkan kepada junjungan alam, Nabi akhir zaman, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak terlupakan kepada keluarganya, kepada sahabatnya, kepada atbai tabi'in syuhada sholihin, dan mudah-mudahan kepada kita selaku umatnya, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaatul uzma nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Kira-kira di dia ngaosna bahasa Sunda, biasanya bahasa Indonesia. Sunda tadi Indonesia. Sunda ta Indonesia. Sunda. Hegai arek campur bahasa marek Sunda jeung Indonesia mangga. Arek Indonesia jeung Sunda mangga. Tapi jangan sekali-kali kalian hinakan orang Sunda, betul? Setahun ke belakang ada dewan pengkhianat rakyat, saudara, yang menghinakan suku Sunda. Sakit hati atau tidak? Sakit hati atau tidak? Sakit hati. Hati-hati kepada orang mereka-mereka yang menghinakan orang Sunda. Hati-hati. Di suku Sunda itu ada daerah Jampang, betul? Hati-hati kalian dengan orang Jampang. Puasa gitu nabu pak pala hadirin sadayana uyos nyariosna dicampur uyos supaya lebih pelemnya. Sadayana sim abdi nyuhunkeun heula diapunten bilih bisi bahkan pasti tina pembacaan ayat Al-Qur'an teu sesuai jeung makhrijul hurufna ataupun dina pembacaan hadisna teu sesuai jeung ilmu nahwu sorofna, bahkan dina penyampaianana kirang dimengerti ku bapak-bapak ibu-ibu sadayana. Sim abdi bade nyuhunkeun heula diapunten, kumaha kinten-kintenna bade ngapunten. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita semuanya bisa berkumpul, bermuajah, bertatap muka, bahkan bersilaturahmi di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita semuanya sampai saat ini, sampai detik ini, sampai malam ini masih diberikan kesehatan, masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah yang paling utama, kita pada malam hari ini masih diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul. Tanpa adanya taufik, tanpa adanya hidayah, mustahil kita semuanya bisa berkumpul di tempat ini. Kadang-kadang jelema sehat, jelema jagjag, tanpa aya darongan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala mah sok sanajan sonna sagede bedug, sok sanajan suarana gagal-geran, moal datang kana tempat anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu bukti bahwa urang sadayana pada malam hari ini masih dipilih ku Allah Subhanahu wa taala jadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala anu siap sami'na wa atona kana aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bahkan saur para santri mabuk, Pak, baladirin sadayana, yang dinamakan taufik eta teh yakni hiji hamba Allah anu diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun kasayang. Alhamdulillah. Sareng patut sareng selayaknya ku urang sadayana, para hadirin sadayana, bahwa pada malam hari ini lidah-lidah kita semuanya masih basah membaca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Sebahagian ulama menyatakan tidak ada lagi lidah yang paling utama, tidak ada lagi lidah yang paling istimewa, tidak ada lagi lidah yang paling utama, yakni lidah-lidah yang dimana lidah tersebut basah membaca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan di dalam hadisnya, inna aula nasi bi yaumal qiyamah, sautama-utamana manusia, sautama-utamana hamba Allah, sautama-utamana umat Rasulullah, yakni menurut Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di poe kiamat, yakni aktsaruhum alayya salatan, yakni jalma pangloba-loba nak maca sholawat ke Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana dijelaskan di kitab Tanqihul Qaul, Syekh Nawawi nyarioskeun maksud penjelasan daripada hadis tersebut, yakni jalma pang deket-deket di poe kiamat sareng Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni jalma-jalma suatu hirup di alam dunia na maca sholawat ke Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu sok maca sholawat, ibu sok maca sholawat sabaraha ribu sapoena, Bu? Sabaraha ribu sapoena? Masya Allah. Bahkan saur Syekh Nawawi, di antara pembuktian rasa mahabbah, rasa cinta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yakni cara mengungkapkannya, yakni dengan berbanyak membaca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bisa dikatakan cintanya cinta murni, cintanya bukan cinta palsu, cintanya cinta hakiki, yakni manakala jalma ngomong cinta ka Kangjeng Nabi terus dalam pembuktianna ngalobakeun maca sholawat ka Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu cinta teu ka Nabi? Ibu rindu tak teu ka Nabi? Jawab nu kompak sadayana, cinta ka Kangjeng Nabi, rindu ka Kangjeng Nabi. Alhamdulillah. Terus kumaha cara pembuktian cinta ka Kangjeng Nabi? Yakni memperbanyak membaca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Manakala ibu ngomong cinta, manakala bapak ngomong rindu ka Kangjeng Nabi tanpa aya pembuktian, cintana cinta dusta, cinta palsu, omong kosong. Manakala umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngomong cinta, ngomong cinta, ngomong rindu ka Kangjeng Nabi, akan tetapi pembuktian kosong. Maca sholawat cadu, maca sholawat tara, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Seperti pemuda bogoh ka hiji awewe, ngomong cinta, ngomong rindu ka hiji awewe, ari pembuktian eueuh. Eta teh ingat ibu-ibu, cintana teh cinta pal, cintana teh cinta dus. Lamun bener mah hiji pemuda cinta ka hiji awewe, buktikeun. Ulah dusta ngomong dong aku cinta, aku rindu, ari pembuktian eueuh, cinta palsu. Kumaha cara ngabuktikeunana? Datangan ka kolotna, khitbah langsung, lain diajak ketemuan di hotel, lain diajak ketemuan di tengah leuweung, lain diajak ketemuan di kafe. Eta teh nu kitu teh cintana teh cinta palsu. Manakala seorang pemuda lamun bener-bener bogoh ka hiji awewe, datangan komo santri mah, santri bobogohan ngerakeun make sarung deui. Masya Allah, aya nu kitu aya? Aya teh loba? Loba teh banyak. Masya Allah. Makanya sekali deui, yuk memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena itu diantara cara ngabuktikeun rasa cinta, rasa mahabbah mika dedeh ka Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Siap baca salawat? Siap. Siap kompak baca salawat? Siap kompak baca salawat? Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan salim salaman aman ala sayyidina Muhammadin. Ayo barengan ku hanto. Tanalu bil qadu wa tafariju bil qurabu wa tunalu bi raqaibu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Yuk kompak kompak. Wal afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa wal afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kurang sadayana kompak membaca salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kurang sadayana menang syafaatul uzma nanti di yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita semuanya pada malam hari ini wengi ayeuna masih dipaparinan nikmat yang sangat begitu besar ku Allah Subhanahu wa taala, yakni nikmat memandang wajahnya para alim ulama, nikmat memandang wajahnya para kiai, nikmat memandang wajahnya guru-guru kita. Alhamdulillah. Terus timbul pertanyaan lalu, Ustaz, Kiai, ajengan, naon sih keutamaan daripada orang sadayana memandang wajahnya kiai, memandang wajahnya orang-orang alim? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man nadara ila wajhil alim nadratan fa fariya bi khalaqallahu ta'ala min tilka nadrah. Sing saha jalma, siapapun orangnya yang melihat rarahina ningali pamenteuna jalma alim, jalma berilmu, tegesna para alim ulama, nadratan satingalian, fa fariha, maka dia merasa bahagia, tenang, tentram, adem, ayem, maka khalaqallahu ta'ala min tilka nadrah, Allah ciptakan satu malaikat dari penglihatan tersebut, yang dimana malaikat tersebut yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah, diparentah ku Allah Subhanahu wa ta'ala pikeun nyuhunkeun hampura dugikeun ka hari kiamat. Untung tante, untung tante, jujur memandang orang-orang alim, untung tante, alhamdulillah. Makan alhamdulillah urang sadayana sampai detik ayeuna, sampai wengi ayeuna masih dipaparinan kesehatan kagiatan bisa calik bareng, diuk bareng jeung jalma-jalma berilmu. Alhamdulillah. Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi? Man zaro aliman paka'annama zaroni, wa man sofaha aliman paka'annama sofahani, wa man jalasa aliman paka'annama jalasani fi dunya ajlastu ma yaumal qiyamah. Sing saha-saha jalma jarah datang ka para alim ulama, dongkap ka para kiai, dongkap ka para ustad, dongkap ka para ajengan, paka'annama zaroni, maka seakan-akan dia datang kepadaku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa saja orang yang bermusafahah, yang bersalaman dengan orang alim, paka'annama safahani, maka seakan-akan dia bersalaman dengan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man jalasa aliman paka'annama jalasani, maka sing saha sajalma, siapapun orangnya yang duduk bersama kiai, yang duduk bersama para alim ulama, yang duduk bersama para ajengan, paka'annama jalasani, maka seakan-akan dia duduk bersamaku. Wa man jalasani fi dunya ajlastu ma yaumil qiyamah. Maka siapa saja orang yang duduk bersamaku di dunia, maka akan aku dudukan bersamaku di akhirat nanti di poe kiamat. Alhamdulillah. Maka untung tante ningali kana para kiai, untung tante ningali para kiai, untung para hadirin sadayana komo jeung mere duit nama. Urang dieu nyaah tante ka kiai, nyaah tante, nyaah naon, nyaah mere panguwenya. Masya Allah, sarua jeung urang Surade ari kitu. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah, bahwa kita berkumpul, bermuajah, bertatap muka, bersilaturahmi di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka selayaknya kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manakala datang bulan kelahiran Nabi kita Sayyiduna Muhammad, merasa bahagia, senang, tentram, adem, ayem, bunga. Sabab Allah Subhanahu wa taala ngejelaskeun dina Al-Qur'an, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Sampaikan ku anjeun wahai Muhammad, dengan anugerahku dan dengan rahmatku. Naon anugerah Allah? Yakni ditafsirkan ku para alim ulama di antara Al-Qur'an. Naon anugerah Allah? Iman. Naon anugerah Allah? Islam. Wa bi rahmatihi, dan dengan rahmatku. Naon rahmat Allah dikuatkan ku ayat anu lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tepati-pati anjeun diutus wahai Muhammad ka alam dunia saukur ngajadikeun rahmat pikeun semesta alam. Yakni dengan keagunganku dan dengan rahmatku, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabidzalika falyafrahu, maka sebaiknya kalian semua berbahagia, maka sebaiknya kita semua berbahagia. Karena diantaranya ulama menegaskan kepada kita, menyampaikan bahwa tidak ada lagi bulan yang paling utama, tidak ada lagi bulan yang paling istimewa, tidak ada lagi bulan yang paling mulia, yakni bulan kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebahagian guru menceritakan nikmat yang paling besar itu bukan Islam, nikmat yang paling besar itu bukan iman, akan tetapi apa? Yakni nikmat dilahirkannya Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, kenapa? Nikmat yang paling besar itu adalah kelahiran Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tanpa adanya Kangjeng Nabi, iman kita tidak tahu, betul. Manakala tidak ada Nabi, Islam tidak sampai kepada kita, betul. Nikmat yang paling utama yakni nikmat Kangjeng Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka alhamdulillah bahwa pada malam hari ini kita semuanya mengekspresikan, memperingati, ngarayakeun, mengagungkan daripada junjunan kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang didominasi, yang dipimpin oleh pemuda, pemuda Al-Miftah, Miftahul Barokah. Kita doakan mudah-mudahan para pemuda, para pemudi kita ini dijadikan para pemuda, para pemudi estafet perjuangan ulama-ulama kita. Amin ya robbal alamin. Karena ima acara pemuda, ima rek ngebahas pemuda, weh, setuju. Saur Sayyidina Ali karamahullahu wajah wa radhiyallahu ta'ala an berwasiat kepada para pemuda, para pemudi Islam. Naon wasiat Sayyidina Ali? Ya ma'syara syabab, i'lamu annal hayatal fata wallahi bil ilmi wa tuqa. Saur Sayyidina Ali ieu wasiat pikeun para pemuda Islam, pikeun para pemuda Islam. Naon wasiat Imam Ali? Ya ma'syara syabab, wahai para pemuda, i'lamu, ketahuilah oleh kalian, uningakeun ku aranjeun sadayana naon, annal hayatal fata, sanya-nyana hirupna seorang pemuda, wallahi, demi Allah, bil ilmi wa tuqa, yakni dengan ilmu dan takwa. Jadi ketahuilah oleh kalian wahai para pemuda, hidupnya seorang pemuda, majunya seorang pemuda, istiqomahnya seorang pemuda, demi Allah, tidak lain dan tidak bukan dengan ilmu dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa illam yakuna, maka bila mana kaduana teu aya ilmu, teu boga takwa komo deui ka Allah Subhanahu wa ta'ala, fala i'tibara bi hayati, hirup anjeun sia-sia. Bahkan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan di dalam hadisnya bahwa manusia itu kebagi dalam dua golongan. Yang pertama alim, yang kedua muta'alim. Yakni manusia eta teh kabagi kana dua golongan. Pertama jalma alim. Naon alim teh? Ngarti kana hukum-hukum Allah sareng Rasulna, tegesna para alim ulama. Kaduana muta'alim, yakni para santri, para penuntut ilmu. Manakala teu termasuk kana dua-dua nana, hamajun, rametuk, pangheurin alam dunia. Lamun cek urang Banten mah bobongkong, aya di bahasa keren mah saukur runtah kumpul di alam dunia. Jelas tak jelas? Manakala seorang pemuda ilmu teu boga, takwa komo deui ka Allah Subhanahu wa ta'ala, seorang pemuda alim lain, muta'alim lain, maka runtah pangheurin alam dunia unggul nu kitu mah. Manakala seorang pemuda mung disebut runtah, makana yuk urang sama-sama tingkatkan kualitas kuantitas urang dina milarian ilmu. Betul. Bahkan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisnya tos pada maklum. Naon saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai tentang ilmu? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa fi riwayatin wa muslimatin. Dipardukeun, diwajibkeun ke segenap umat Islam di masyrik dugikeun ka magrib, ka lalaki ataupun ka awewe, tua ataupun muda, hideung ataupun putih, glowing jeung henteu. Nah, wajib hukumna pikeun milarian ilmu. Jelas. Loh, kenapa Ustaz, Kiai, kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menuntut ilmu? Karena perlu diketahui, dengan ilmu kita bisa mengetahui mana yang halal dan mana yang haram. Betul. Dengan ilmu kita bisa mengetahui mana yang baik dan mana yang buruk. Betul. Bahkan dengan ilmu pula kita bisa mengetahui mana yang hak dan mana yang batil. Betul. Bahkan tidak cukup sampai di situ, saudara. Al-Imam Ibnu Ruslan menjelaskan di dalam kitab Zubannya, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amalu mardudatun la tuqbalu. Setiap-tiap hamba Allah, mulai dari pejabat sampai masyarakatnya, orang kaya ataupun orang miskinnya, siapapun dia, mau petani kek, mau nelayan kek, mau ojek kek, mau supir kek, siapapun, bila mana beramalnya tanpa diiringi, tanpa didorong, tanpa dibarengan ku ilmuna, mardudatun la tuqbalu, ditolak, teu ditarima. Maka jawab nu kompak jeung serempak, kira-kira milarian ilmu eta penting tah henteu? Penting tah henteu? Siap milarian ilmu, siap tolak ilmu, betul? Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan di dalam ayat Al-Qur'annya, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat derajat martabat orang-orang yang beriman di antara kamu. Komo deui jalma-jalma anu ngagaduhan ilmu, komo deui para alim ulama. Allah yang maha tinggi, Allah yang maha suci, Allah yang maha segala-galanya meninggikan derajat daripada para alim ulama. Artinya apa? Maka Allah saja yang maha tinggi, Allah saja yang maha suci, Allah saja yang maha segala-galanya mengagungkan, mengangkat derajat daripada para alim ulama. Maka kita sebagai hambanya wajib mengagungkan mereka yang diagungkan oleh Allah. Betul. Wajib menghormati mereka yang dihormati oleh Allah. Betul. Wajib memuliakan mereka yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan di dalam hadisnya, akrimu al ulama indallahi kurama'u mukramun. Akrimu, muliakeun ku aranjeun kabeh al ulama, para alim ulama, para kiai, para ustad, para ajengan. Timbul pertanyaan, apakah semua ulama kita wajib sami'na wa ata'na? Tidak. Karena di antaranya guru menjelaskan bahwa ulama eta teh kabagi kana dua bagian, Pak, Bu. Pertama aya ulama, kaduana aya ulama-ulama. Ulama ngajak masyarakat tak pikeun asup surga, sedangkan ulama-ulamaan ngajak masyarakat na asup surga-surgaan. Jujur, urang dia yang asup surga atau surga-surga? Surga atau surga-surgaan? Maka ikutilah ulama, bukan ulama-ulamaan. Hujatul Islam Al-Imam Ghazali menjelaskan di dalam kitab Bidayatul Hidayahnya bahwa ulama itu kebagi ke dalam dua bagian. Pertama ada ulama khair ataupun ulama istiqomah, kedua ada ulama su. Apa ulama istiqomah? Dia al-ilmu wal amal. Mereka yang mempunyai ilmu dan mengamalkan daripada ilmunya. Yang namanya ulama istiqomah, sok sanajan diancam, sok sanajan difitnah, sok sanajan arek dipaehan, lantang menyampaikan kebenaran. Yang hak mereka katakan hak, yang batil mereka katakan batil, yang haram mereka katakan haram. Walaupun santri nak, keluarga nak, laskar nak dipaehan kilometer 50 jelas. Eta ulama istiqomah. Kadua na aya ulama di ulama su. Kumaha ulama su? Kumaha ciri-cirina? Apakah ulama polongo? Apakah ulama goblok? Lain ulama. Akan tetapi keilmuan mereka, kepintaran mereka tidak untuk menyampaikan hukum-hukum Allah, akan tetapi saukur melaan geus pejitna wungkul. Kira-kira kiai gitu aya tah loba? Kiai gitu aya tah loba? Eueuh meureun nya di dieu mah, di ditu di Konoha jauh. Masya Allah. Maka kembali lagi bahwa saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akrimu al ulama, muliakan ku aranjeun para alim ulama, para kiai, para ustad, para ajengan. Kunaon Kanjeng Nabi marentahkeun urang pikeun ngamuliakeun ka para alim ulama? Fa innahum indallahi kuramau mukramun, maka sanyanya Allah sareng malaikat-malaikat Allah ngamuliakeun ka para kiai. Alhamdulillah. Maka jawab nu kompak jeung serempak, ubar tunuh ubar ngantuk, siap bela ulama, siap bela habaib, siap bela kiai, siap bela ajengan. Betul. Takbir, takbir, takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Manakala kiai-kiai di akhir zaman ieu anu istiqomah, anu bener-bener ngamuliakeun, anu bener-bener nyampaikan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, yang dimana mereka selalu lantang menyampaikan kebenaran di akhir zaman ieu, Pak, Bu, para hadirin sadayana, ulama anu seperti itu tadi diintimidasi, diterorisasi, dipitnah, bahkan diancam arek dipaehan. Ngaran-ngaran kiai amplop mah orai kadut mah aman. Ngaran-ngaran ulama istiqomah anu selalu menyampaikan hak eta hak, batil eta batil, anu kuduna kurang dimuliakeun, akan tetapi di akhir zaman ieu loba diterorisasi, loba dipitnah, loba dikucilkeun, bahkan teu saeutik duriah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di penjara. Terjadi tah henteu? Terjadi tah henteu? Maka jawab sakali deui, manakala ulama-ulama urang ulah waka nu deukeut we, aya nu noel, aya nu mitnah, aya nu nyacimaki, siap bela ulama, siap bela habaib, siap bela kiai. Andai kata para pemuda, para pemudi kudu ngorbankeun hartana, siap bela ulama, siap bela kiai. Andai kata para pemuda, para pemudi ngorbankeun nyawana pikeun ngabelaan ulama istiqomah, siap mati bela ulama, siap mati bela habaib. Maka sampaikan kepada mereka, hei kalian yang memfitnah ulama, yang mencaci maki ulama, maka katakan kepada mereka, jikalau satu seorang pemuda dibunuh gara-gara mencaci ulama, gara-gara membela ulama, maka sampaikan, demi Allah kami akan bangkit untuk membela ulama-ulama kami. Allahu Akbar. Masya Allah. Hati-hati saudara, di akhir zaman ya ulama-ulama anu istiqomah, terutama duriah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ieu loba diancam, dicaci maki, dipitnah. Ingat para hadirin sadayana, kewajiban urang itu lain saukur salat hungkul. Kewajiban urang ieu teh lain saukur wudu hungkul, lain saukur puasa hungkul, akan tetapi ngamuliakeun duriah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah salah satu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajelaskeun dina Al-Qur'an, qul la as'alukum alaihi ajrun illa mawaddata fil qurba. Sampaikan ku anjeun wahai Muhammad, aing teu minta nanaon saur Kangjeng Nabi Muhammad, diperintah ku Allah Subhanahu wa Ta'ala pikeun nyampaikeun hak eta hak, aya tablighur risalah, nyampaikeun naon-naon hak eta hak, batil eta batil, ilmu, iman, akhlak dan lain sebagainya. Allah, Kangjeng Nabi mah teu minta amplop teu, akan tetapi naon saur Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa mawaddata fil qurba, terkecuali anjeun mencintai daripada kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Imam Ibnu Abbas dijelaskan di kitab Ihyaul Mayyit bahwa kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah keturunan daripada Rasulullah, anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Pak Bu, anu paling miris, aya tukang salat, tukang puasa, ibadah beurang peuting, salat tahajudna tara katingaleun, tapi samemeh maotna aya rasa saeutik benci ka duriah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon saur Kangjeng Nabi? Dakhalan nar, bakal diasupkeun kana neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saeutik benci, komo deui menjarakeun, komo deui mencaci maki, komo deui memfitnah dan lain sebagainya. Masya Allah. Hati-hati. Urang sholat can bisa bener, urang ibadah can bisa bener, urang maca sholawat can bisa bener, minimal urang ngamuliakeun daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap muliakeun para keturunan Rasulullah? Siap muliakeun duriah Rasulullah? Insya Allah. Masya Allah, di akhir zaman ini seterusnya bahwa pemuda eta teh bisa hirup pertama dengan ilmu, kedua dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana para alim ulama, jumhur para alim ulama anu diaranan takwa eta teh imtithalul awamirillahi ta'ala wa ijtinabun nawahi, yakni ngalaksanakeun, ngaaplikasikeun, ngajalankeun daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dari zakat mulai daripada puasa anu wajibna, mulai daripada sholat anu wajibna, kabeh perintah-perintah Allah dilaksanakan, bisa dikatakan seorang tersebut takwa ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus timbul pertanyaan, apakah kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hanya melaksanakan sholat saja, hanya melaksanakan puasa saja, hanya melaksanakan zakat saja? Dan tidak. Bahkan menegakkan amar ma'ruf nahi munkar itu adalah salah satu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman di dalam Al-Quran, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar faulaika humul muflihun. Harus ada segolongan umat manusia, kudu aya sagolongan umat manusia anu menyampaikan kebaikan, anu ngajak dalam kebaikan dan mencegah dari kemungkaratan. Faulaika humul muflihun. Manakala manusia-manusia tersebut ngalaksanakeun anu tilu dia, maka bakal jadi golongan-golongan anu bahagia di akhiratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Nabi kita Sayyidina Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan di dalam hadisnya, man ro'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa illam yastati fa bilisanihi, wa illam yastati fa biqalbi, fa inna fil iman. Apa kata Nabi man? Lamun ceuk Mang santri mah man eta teh kalimah isim. Kalimah isim naon, Mang? Man eta kalimah isim naon? Isim tarik alfiahna. Waman wama waman wama wa altu syawi madukir wa hakada. Tawadu tawadu. Jadi man ro'a, setiap-tiap manusia, setiap-tiap hamba Allah, setiap-tiap umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, pejabat, rakyat, orang kaya, orang miskina, ro'a ningali daripada kemunkaratan, falyughayyir biyadih, maka robahlah dengan jabatan, robahlah dengan kekuasaan. Bila mana di hiji kampung aya kemunkaratan, contohna loba dongdotna ataupun aya nu nabuh organ tunggal ataupun loba anu mabok-mabokan, maka wajib pikeun pemerintah setempat pikeun mencegahna. Jelas tante? Jelas tante? Umpamana di hiji desa, di hiji kelurahan, tukang mabok di mana-mana, dangdutan organ tunggal jable di mana-mana, maka wajib pikeun bapak kepala desa ngarobah dengan jabatan. Jelas tante? Punten cenah ustad, kiai, mang santri tong boroning kurang mah kepala desa RT oge lain cenah kumaha negakeun amar ma'ruf nahi munkar hayang. Fa illam yastati fa bilisani, manakala anjeun hayang negakeun amar ma'ruf nahi munkar, jabatan teboga, kekuasaan teboga, maka robahlah dengan lisan kalian. Tugasna para santri, para kiai. Manakala di suatu tempat aya kemunkaratan, contoh di kampung Pangkalan aya anu nabuh dangdutan organ tunggal, awewe digedekan di luhur panggung ngubar-ngubar aurat, ditonton ku salaki ibu-ibu molohok we da mumpung aya gitu, peureum sieun najong beunta meungpeung aya gitu, katakan peureum beunta we teh mah pamali cenah ieu. Masya Allah. Maka sebagai urang nyaho bahwa eta teh kejadian munkar dari dioreng ku Allah Subhanahu wa taala, maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, wajib pikeun urang mencegahna. Teu kudu kiai wungkul, ibu oge gae mencegahna. Nyeta jam cenah itu mah lamun dicegah amang-amang itu mah rada ngajewara, lamun diomongan teh langsung ngade cenah. Daripada madar kumaha atuh taman teh pamalik mah, maka ingkarna dina hate mangka eta teh selemah lemahna iman. Kira-kira jelas tante? Jelas tante aya kene di dia organ tunggal. Masya Allah, alhamdulillah tos bersihnya di dia mah. Amin ya rabbal alamin. Kembali deh bahwa takwa tadi teh imtithalul awamirillahi ta'ala wajtinabun nawahi, ngalaksanakeun, ngaplikasikeun, ngajalankeun daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan mencegah daripada kemungkaratan, mencegah daripada larangan Allah Subhanahu wa taala. Akan Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun dina ayat Al-Qur'ana, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pangandika Allah dina Al-Quran, ya ayyuhalladzina, he orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, he orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak, he sur Allah Subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, dengan sebenar-benarnya takwa, ulah lalagaan, ulah heureuy takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di ujung ayatnya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kalian mati, janganlah kalian modar, janganlah kalian istik terkecuali dalam keadaan agama Islam. Lalu kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala merintahkan orang sadaya napikeun maut, mau tidak mau dalam keadaan agama Islam? Karena di antara na surah Allah Subhanahu wa ta'ala anu sok diwirid ku urang sadayana, inna dina indallahil Islam. Saenya-nyana agama anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa ta'ala, agama anu diterima ku Allah Subhanahu wa ta'ala adalah agama is. Selain daripada agama Islam sesat rojol wae aya Gus ajengan make udeunna ge segede panpes Pak gede ngomong dina TV bahwa semua agama itu sama. Arek Kristena, arek Budana, arek Konghucuna, apapun agamana, selama mereka mempunyai agama, agama sadayana ge sama bakal asup surga. Kira-kira error tah henteu? Kose tah henteu? Gelo tah henteu? Ngomong mah Gus, ngomong mah ajengan, tapi ngomong-ngomong seperti gitu akibat naon? Akibat daripada pengaruh Islam Nusantara teh. Ngomong semua agama atas nama toleransi sama. Arek Konghucuna, arek Buddhana, arek Kristenna, selama mereka mempunyai agama sama bakal asup surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sok mitnah cenah, tingali we dina YouTube, moal disebutkeun aran, tingali aya keneh jejak digital. Kira-kira penyampaian seperti itu sesat anda? Waro tantong, tinggalkeun tantong. Masya Allah, maka hati-hati jawab nu kompak jeung serempak. Agama anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa ta'ala agama, agama anu diterima ku Allah Subhanahu wa ta'ala agama. Siap mati dalam keadaan Islam, siap mati dalam keadaan Islam, insya Allah. Bahkan sebagaimana dijelaskan di dalam kitab Ittihaful Murid, yang dinamakan takwa itu di dalam Ittihaful Murid karya Syekhuna Abu Kiai Haji Ahmad Qurtubi Zailani Al-Bantani, sarah dari kitab Johar Qolaid gurunya Mama Wardoy, di situ dijelaskan menukil daripada hadis Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Ya ayyuhan nas, ala inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, ala la fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin wala a'jamiyyin ala arabiyyin illa bittaqwa. Wahai manusia, saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala, ingat, sesungguhnya Tuhan kalian tunggal, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala, dan bapak kalian itu tunggal, yakni Nabiullah Adam alaihi salam. Saterasna saur Kangjeng Nabi, ala la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin. Dan ingat, tidak ada keutamaan orang Arab ke orang Indonesia. Teu aya keutamaan jalma anu kulitna beureum, kulitna putih jeung jalma anu kulitna hideung. Teu aya keutamaan begitu pula jalma anu kulitna hideung geuneuk ka jalma anu putih. Terus naon anu ngabedakeun urang di antara yang lain di sisi Allah Subhanahu wa taala? Illa bittaqwa, terkecuali ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang membedakan kita di antara yang lain bukan kecantikan kita, bukan kegantengan kita, bukan kekayaan kita, bukan jabatan, tahta dan lain sebagainya. Akan tetapi yang membedakan kita di antara yang lain di sisi Allah Subhanahu wa taala yakni dengan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sebagaimana dijelaskan di dalam kitab Ayyuhal Walad, Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali menukil satu hikayat. Apa gerangan isi daripada hikayat tersebut? Yakni saur Imam Ghazali, di suatu hari Imam Syakib naros ka santrina yakni Imam Hatim Al-Qassam. Saur Imam Saki, anjeun ngaji selama 30 tahun di aing teh menang naon wae sih? Gitu kan. Kewajiban seorang guru mah kitu. Kudu ditanya santrina teh. Lain santrina tukang sare teh diantep we, santrina cadung apal teh diantep we, santrina bobogohan teh diantep, malah didukung polongo ta guru kitu mah. Jadi kitu aya hiji hikayat bahwa saur Imam Saki, anjeun selama 30 tahun ieu teh menang naon sih di aing teh ka Imam Hatim teh. Saur Imam Hatim kieu simpulna mah. Kumargi geus jam 12 ya, kira-kira urang dieu sampai jam baraha ya? Jam 3. Siap kan ngaji? Siap. Masya Allah tuh karasa. Terus inilah. Wah bener ya. Jauh-jauh di Jampang ya, oleng-oleng kan ya, lieur. Kayaknya sebenarnya mah ieu teh. Hampura langsung ngegas itu ubar tunuh sebenarnya mah capek karak diuk gitu. Wios sih wios. Lain nyarekan lain ieu maling sebel deui. Ngan ubar tunuh hungkul gitu ya. Jadi saur Imam Saki ka Imam Hatim Al-Asam, saur Imam Hatim Al-Asam nyarioskeun ka guruna ka Imam Saki bahwa kuring selama 30 tahun ngabdi di anjeun, ngabarengan anjeun teh ngan saukur menang 8 paidah. Naon di antara 8 paidah anu bakal dibahas pada malam hari ieu, yakni saur Imam Saki, saur Imam Hatim, sanya-nyana kuring ningali bahwa sebahagian manusia ieu ngabogaan prasangka bahwa kemuliaan sareng keagungan eta teh kulobana jamaah, kulobana santri, kulobana babaturan, makana sangkaanana ku aing loba babaturan, loba jamaah tablig, loba jak santrina aing bungah adigung gede hulu make helm. Saterasna jalma di akhir zaman ieu ngabogaan prasangka saur Imam Hatim bahwa dengan aing loba harta, loba keturunan mangka aing bakal menang kemuliaan jeung agungan. Simpulna saur Imam Saki teh pohon kana ayat Allah Subhanahu wa taala, maka kuring-kuring mikir we kana ayat Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulianya kalian, seutama-utamanya kalian mungguh Allah, mungguh pandangan Allah Subhanahu wa taala, yakni sebagaimana ketakwaan kalian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sautama-utamana jalma, sautama-utamana hamba Allah, sautama-utamana umat Rasulullah munggu Allah Subhanahu wa ta'ala, sakumaha kadar ketakwaanana ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sok sanajan urang dibandingkeun jeung para DPR dewan pengkhianat rakyat, dibandingkeun jeung urang tukang tani, tukang bobolokot, pagawean ka sawah ina katempona teh kucel, dibandingkeun jeung para DPR, para pejabat anu tukang korupsi, anu tukang korupsi mah henteu. Ieu mah anu tukang korupsi ngomongkeun oge. Make jas, make dasi, make celana luar biasa, jam tanganna miliaran, mobilna Avanza paling goreng, Lamborghini dan lain sebagainya. Dibandingkan jeung urang mungguh pandangan manusia muhun siga hina, tapi demi Allah mungguh pandangan Allah mulia keneh urang manakala kadar ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Alhamdulillah. Jadi ulah berkecil hati jadi jelema miskin, genah disabana saeutik daripada jelema beunghar. Teu bisa mawa hartana, teu bisa ngendalikeun hartana, inget bakal dihisab ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena sakumaha dijelaskan saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina kitab Nasaihul Ibad bahwa sayati ala ummati zamanun zamanun yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Di akhir zaman ye umat-umat aing saur Kangjeng Nabi bakal cinta kana lima perkara, bakal poho kana lima perkara. Mana di antarana? Urang sebutkeun dua ulah loba-loba. Jalma di akhir zaman ieu teh yuhibbuna dunya wa yansaunal akhir. Jalma di akhir zaman saur Kangjeng Nabi leuwih mika dedeuh, mika cinta, mika resep kana dunia, wa yansaunal akhir, akan tetapi poho kana akhirat. Terus saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Di akhir zaman umat manusia, umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leuwih mika dedeuh, mika demen, mika cinta, mika habah kana harta, sedangkan poho kana hisaban. Poho kana hisaban Allah Subhanahu wa taala. Samaruk gelas anu dipake nginum, motor anu dipake lempang, baju anu dipake kurang sadayana moal dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan hatta kancing anu dipake dina baju ini bakal dihisab ku Allah Subhanahu. Hati-hati pikeun jalma-jalma anu loba harta teu bisa ngasorupkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Hartana dicekel ku sorangan, tara daek sedekah, tara daek ngaluarkeun zakat. Demi Allah, harta anu seperti itu bakal dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di antara manakala jalma dihisab cilaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mangka simpul daripada penjelasan Imam Ali tadi bahwa pemuda ieu teh wallahi demi Allah bisa hirupna pemuda, bisa majuna pemuda, bisa ngabanggakeunna pemuda, pertama dengan ilmu, kedua dengan takwa. Timbul pertanyaan, kunaon sih para pemuda itu didesak, diharuskan kudu ngagaduhan ilmu, kudu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana Al Habib Bahar bin Ali bin Smith rahimahullahu ta'ala berwasiat dengan para pemuda bahwa Al Habib Bahar bin Ali bin Smith, saya wasiatkan untuk kalian para pemuda-pemudi Islam, kalian adalah harapan bangsa, kalian adalah harapan negara, kalian adalah harapan agama ke depan. Subhanul yaum warijalul qad. Pemuda-pemuda masa kini adalah pemimpin di masa depan. Baik buruknya agama ke depan, baik buruknya negara ke depan, baik buruknya agama ke depan, tergantung daripada anak-anak mudanya. Kalau anak-anak mudanya baik, anak-anak mudanya patuh, anak-anak mudanya taat, besok bangsa kita akan baik, kampung kita akan baik, dan agama akan dipimpin oleh orang-orang yang baik. Tapi manakala anak-anak mudanya rusak, anak-anak mudanya bejat, anak-anak mudanya bertasawuf ka jalma-jalma kafir, maka besok negara kita akan rusak. Besok negara kita akan rusak. Besok agama akan dipimpin oleh orang-orang yang rusak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maka jawab para pemuda, siap mencari ilmu, siap bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, insya Allah. Maka ayo urang dorong dukung para pemuda, para pemudi urang ieu masih janten para pemuda, para pemudi Islam anu siap mati ngabelaan agama Allah Subhanahu wa taala. Ingat para pemuda, mat ngabela agama Allah eta bakal paeh, teu ngabela agama Allah bakal mending mana? Mending paeh keur ngabela agama Allah ataupun mending paeh keur teu ngabela agama Allah? Tinggal milih we eta mah. Jadi ulah disingsiran, ulah sok ngilu demo-demo jeung Habib Rizik siap bisi paeh di jalan. Ulah ngilu-ngilu jihad jeung Habib Rizik siap bisi paeh di jalan. Hati-hati, jihad berjuang kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah salah satu kewajiban daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sebagaimana dijelaskan di dalam kitab Abi Zamroh, ringkasan daripada kitab Sahihul Bukhari, apa kata Nabi? Di antara tiga golongan ibadah, keutamaan yang tiga golongan ini adalah jihad kepada Allah Subhanahu wa taala, berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Makana manakala pemuda arek berjuang, berjuang nana arek di lemburna, berjuang nama arek mondok, berjuang nama arek ngilu demo ngabelaan hak-hak rakyat, ngabelaan hak-hak agamana, ngabelaan Kanjeng Nabi anu dinista, maka yuk dorong. Lain bicara belah bisi modar sia cenah aing capek-capek ngahujeun sia paeh deui cenah kitu. Ulah dukung. Komo aya di dieu majelis Al Barokah, Miftahul Barokah, yuk dukung. Pembuka keberkahan, kunci keberkahan, masya Allah, kuncina. Maka bila mana pemuda Miftahul Barokah ieu luar biasa dina masalah agamana, insya Allah masyarakat oge bakal kabarokahan. Alhamdulillah. Lain ieu mah pemuda boga kahayang gelas ya budak kamari nyaho naon cenah geus ku aing lah nu kararieu mah. Ulah kitu, dukung, siap dukung para pemuda, siap dukung para pemuda, insya Allah. Geus leuwih ieu. Terus hujan, lanjut. Tos wengi, lanjut. Siap ngaji, siap ngaji, takbir. Itu atuh semangat pan jauh di Jampang ya oleng-oleng paksakeun eh. Masya Allah. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Terakhir, di acara memperingati hari lahir bulan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sim abdi lain miwarangnya da abdi mah budak leutik ngajak hayu sasarengan. Sasarengan urang contoh akhlak daripada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena teu aya deui akhlak yang paling utama, akhlak yang paling mulia melainkan daripada akhlak Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'an, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah akhlak-akhlak yang baik, akhlak-akhlak yang utama, akhlak-akhlak yang istimewa. Tapi kebalik di akhir zaman, yang harusnya Nabi kita idolakan, yang harusnya Nabi yang kita contoh akhlaknya, khususnya para pemuda, para pemudi akhir zaman ini lebih mengedepankan akhlak-akhlak Yahudi dan Nasrani daripada mengedepankan akhlak-akhlak dan budaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan jauh-jauh hari Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan di dalam kitab Sahihul Bukhari wa bisanadil mutasili Imam Hafidi Abi Abdillah Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Qala hadasana Sayyid ibn Abi Maryam hadasana Abu Ghazal qala hadasani Jabir ibn Aslam an Atha ibn Yasar an Abi Sa'id Al-Khudri anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari nampi di hadis di guruna, guruna nampi di guruna, guruna nampi di guruna. Dugikeun ka Kangjeng Nabi. Sahih eta mah hadis teh bisi di aya Wahabi. Ya. Kumaha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyariosna, la tatabi'una sanana man qablakum sibron bi sibrin wa dira'an bi dira'in hatta law salatu juhra bin kunna ya Rasulullah al yahuda wan nasara. Saur Kangjeng Nabi, niscaya di akhir zaman ieu umat-umat aing bakal nurutan sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta karena perilaku-perilaku umat terdahulu. Lain dina kakupuranana, akan tetapi dorakana ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Artina Islam Islam, indung bapakna Islam, dina KTP na Islam, akan tetapi perilakuna jauh daripada perilaku keislaman. Hatta law salaktumuhu, sehingga andai kata lamun teh mah umat terdahulu saur Kangjeng Nabi asup kana liang dob, asup kana liang biawak, antara dob jeung biawak benten. Ari dob mah halal warnana lada koneng, eueuh di urang mah oge bayawak. Pikeun gampang nyontohkeun mah urang bayawak we lah. Seperti bayawak dob teh. Jadi hatta law salatumu, sehingga andai kata umat terdahulu saur Kangjeng Nabi asup kana liang bayawak, pasti umat-umat aing bakal nurutan asup kana liang bayawak tersebut. Terus para sahabat naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, al Yahuda wan Nasr, apakah umat terdahulu yang diikuti umatmu itu adalah umat Yahudi dan Nasrani? Apa jawaban kata Nabi? Faman, jawaban yang sangat diplomatis, jawaban yang sangat singkat, padat, jelas. Paman, saha deui lamun lain Yahudi jeung Nasrani mah. Kita bisa garis bawahi dalam hadis tersebut bahwa umat-umat Islam di akhir zaman ini, khususnya para pemuda-para pemudi, lebih mengedepankan budaya-budaya akhlak-akhlak Yahudi jeung Nasrani daripada mengedepankan budaya-budaya akhlak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulai dari cara berpakaianana, pergaulanana, akhlakna. Umat Islam di akhir zaman ieu jauh daripada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang contohan hiji-hiji, umpamana ibu-ibu ngagaduhan anak parawan umur 17 tahun, bu gaduh parawan, ibu gaduh parawan, bangun sini di penta ieu mah, wios agehan we hiji bu. Jadi umuran 17 tahun, bayangkan we heula mah kumang santri lah, umur 17 tahun anu meungpeung kimpal, mang nyaho kimpal, montok, make baju umur 4 tahun, bayangkan we ku anu. Umur 17 tahun ya make baju adina umur 4 tahun, dipaksa dipake ieu mah asup deui. Bujal nonton susu nonton hanap luhur muka, jujur eta budaya Yahudi atau budaya Rasul? Perintah Yahudi atau perintah Rasul? Kalakuan Yahudi atau kalakuan Rasul? Yahudi anu diturunkan ku anak ibu ibu sasaha. Itu tentunya alhamdulillah gitu. Terus pamudana, Pemuda-pemuda Islam ayeuna di akhir zaman ieu umat ngakuna Islam, agamana Islam, indung bapana Islam, keturunanna Islam, tapi tara daek taat patuh kana aturan Islam. Tara daek patuh kana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana di antarana ngaku Islam, dina KTP-na Islam, indung bapana Islam, di akhir zaman ieu para pemuda, para pemudi loba pisan anu mabok-mabokan. Jujur, eta perilaku Yahudi, adat Yahudi ataupun adat Rasulullah, kelakuan Yahudi ataupun kelakuan Rasulullah, kelakuan Yahudi, kelakuan Barat, anu diaplikasikan, anu dibanggakan ku para pemuda di akhir zaman dia. Masya Allah. Ingat para pemuda, Nabi kita Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah berwasiat di dalam hadisnya, sebagaimana dijelaskan di dalam kitab Imam Abi Daud. Pernah berwasiat ke salah satu sahabatnya yakni Imam Abi Darda. Naon wasiat Nabi? Wahai Imam Abi Darda, saur Kanjeng Nabi, la tasyrabil khamra. Jangan sekali-kali kalian menegak arak. Jangan sekali-kali kamu meminum arak. Jangan sekali-kali kamu mengkonsumsi arak. Kenapa Nabi kita Sayyidina Muhammad melarangnya? Fa innaha miftahu kulli syarrin, karena arak itu adalah kunci daripada semua keburukan. Setelah meminum arak dia bisa saja membunuh, betul. Sesudah meminum arak dia bisa saja berzina, betul. Bahkan sesudah meminum arak dia bisa melaksanakan sesuatu ataupun perkara yang bertentangan dengan hukum Allah dan Rasulnya, betul. Betul. Maka jawab yang kompak dan serempak, arak eta berbahaya tah henteu? Arak eta berbahaya tah henteu? Manakala di dieu aya pemuda anu mabok-mabokan, anu minuman-minuman keras, anu keluyuran, mabok cimeng, mabok topi miring, siap, siap larang mereka. Siap. Siap amar ma'ruf nahi munkar. Siap dicegah. Insya Allah. Hati-hati tong boroni urang jalma biasa tukang doraka, setiap lengkah urang, setiap kicep urang doraka ka Allah Subhanahu wa taala, pan urang oge tos uninga bahwa pernah aya hikayat kejadian ulama terdahulu, ulama yang sangat karismatik, ulama yang sangat luar biasa, santrina puluhan ribu. Urang mah balagan teh dihandap imah di luhur pan, dina awang-awang ngajina nanti kumaha teu kabayang we. Tapi di akhir hayat Imam Barsiso eta gara-gara katipu ku setan titah nginum arak. Anu tadina mungun berzina jadi berzina, anu tadina mungun main jadi main. Efek samping daripada minuman-minuman keras. Sakitu kiai, sakitu ulama masih keneh katipu, masih keneh terpengaruhi daripada minuman-minuman keras. Masya Allah. Bahkan di dalam kitab Nasoih Diniyah Nabi kita Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menyampaikan bahwa ada tiga golongan yang diharamkan jasadnya untuk masuk kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama mudminul khamri, jalma anu ngalanggengkeun nginum arak sampaikeun OD overdosis samemeh paehna dalam keadaan menengak arak, maka haram jasadna pikeun asup kana surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di antara hadis lain mah ka'abidin wasani, manakala jalma maut dalam keadaan menegak arak masih keneh berjalan tetesan-tetesan arak dina jasadna, maka seperti jalma nu maut dalam keadaan memuja ibadah kana patekong. Hati-hati. Nu kaduana saur Kangjeng Nabi anu diharamkeun jasad nepikeun asup kana surgana Allah Subhanahu wa taala, wal aquli walidayh. Jalma anu selalu durhaka ke kedua orang tuana. Pemuda anu sok nganyeri hatekeun ka kolotna, pemuda anu sok nyangceurikan indung bapakna, maka pemuda seperti itu haram jasadnya pikeun asup kana surgana Allah Subhanahu. Gara-gara teu dibelikeun kahayangna, teu dibelikeun motorna, teu dibelikeun mobil, nah ngamuk ka kolotna, nepikeun ka ceurik kolotna, maka seorang pemuda tersebut haram jasadna pikeun asup kana surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yuk didik para pemuda, para pemudi orang itu dengan didikan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir saur Kangjeng Nabi anu diharamkeun jasadna pikeun asup kana surgana Allah wadayus. Naon ari dayus? Contohnya langsung supaya tereka harti pan penting deh ya. Bonus 15 menit ya. Dayus eta diantarana contohnya seperti satu keluarga anu ngagaduhan putra ataupun putri. Putrina geus balik muka kerudung ngumbar-ngumbar aurat depan umum diantepkeun wae. Ataupun bapakna indungna ka pasar ataupun lelempengan di hareup ngumbar-ngumbar aurat diantep bae tah eta anu kitu dayus teh maka haram jasadna pikeun asup kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira jelas tante? Jelas tante? Maka yuk urang didik para pemuda para pemudi urang dina memperingati kelahiran bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuk, yuk urang aplikasikan, yuk urang jalankan akhlak-akhlak Nabi anu mulia, akhlak-akhlak Nabi anu utama, akhlak-akhlak Nabi anu paling istimewa insya Allah. Maka jawab sekali deui, cinta ka Kangjeng Nabi, rindu tante ka Kangjeng Nabi, siap jalankan syariat Nabi, siap amalkan perintah Nabi, insya Allah. Maka simpul daripada pembahasan awal sampai ke akhir, pertama, mari pikeun para pemuda, para pemudi khususna tingkatkan ilmu urang, tingkatkan ketakwaan urang ke Allah Subhanahu wa taala. Karena naon? Karena pemuda hari ini adalah pemimpin di masa depan. Yang kedua, dalam rangka memperingati Maulid Nabi ini, khususnya untuk kita semua, mari kita aplikasikan, jalankan, amalkan akhlak-akhlak Nabi, tiru contoh akhlak-akhlak Nabi yang sangat mulia, yang sangat istimewa, insya Allah. Sakitu edisi maldi di alam kita, kurang lebih nyuhunkeun diapunten. Usikum minafsi wa taqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.